Pengen ngawanokan seni budaya ngabumbang ke para nonoman, sejumlahing seniman Ti Ciamis mintonkan pagelaran ngabumbang di lembur bulan di gedung kesenian Taman Budaya Jawa Barat poe Salasa pas sore. Eta pinton nanti diapresiasi ku para nonoman timimiti siswa SMP, SMA tapi ka mahasiswa anu aya di Bandung Raya. Mang ratus-ratus nonoman anu ngawengku siswa-siswi sekolah menengah pertama, sekolah menengah atas tepi ka mahasiswa, riung mungpulung di gedung kesenian Taman Budaya Jawa Barat poe Salasa paso sore. Eta para nonoman teh galumbira nyaksian pintonan kesenian anu ngawengku seni tari, puisi, teater, musik tepi ka kaulinan barudak jaman baheula anu dilakonan ku sajumlahing seniman ti Kabupaten Ciamis. Eta sejumlah kesenian teh dipintonkeun babarengan turta dingaranan ngabumbang di lembur bulan. Ngabumbang teh mangrupa seni budaya anu galibna dilakonan ku masyarakat Sunda dina peuting bulan purnama. Ari kagiatan anu ilaharna dilakonan nyaeta nyaksian bulan bari arulin mang pirang kesenian timimiti kaulinan barudak, tatarian jeung sajabana. Ngabumbang gede pisan pakaitna antara manusia jeung alam. Dina eta pintonan ngabumbang, para seniman pepejeuh sangkan manusia bisa mihaat kana alam atawa lingkungan, sakumaha anu ditembrakeun ku sutradara eta pintonan Wida Warida. Karena usi tina yang ngabumbang teh naon sih ayah naon wae. Ari ieu mah salarasna garapan anu hoyong ngagabungkeun antara puisi, teater, tari, sareng musik. Salarasna kan pamisalami ieu gitu. Tari, musik, teater teh teu tiasa di masing-masing biasana pami pertunjukan tari hungkul, teater hungkul, konser musik hungkul, baca puisi kadang gitu kan. Tah ari ieu mah istilahnya hoyong lengkap, satu pertunjukan teh aya teaterna, aya baca puisina, aya musikna, aya tarina. Esensi atau napi makna anu diangkat di dia naon? Pami makna anu diangkat banyak, salarusna pesan artinya pesan tina pertunjukan ieu mah mencintai lembur nyalira gitu kan. Kunaon di awal di mana ai lembur bulan? Di lembur bulan mah cek si aki teh aya dina hate urang sorangan gitu. Salarusna urang panginten urang sadayana panginten gaduh lembur Banjar Karang Pamidangan nyalira gitu nya sapertos abdi panginten ageung mah di Bandung, lahir di Garut gitu kan. Terus ayeuna ngumbara di Ciamis, tapi hal anu sesuatu tinu lembur urang nu di ieu komo ayeuna mayunan media sosial, mayunan pangaruh-pangaruh di luar gitu kan. Nah, panginten pesan moralna mah kumaha urang mencintai lembur sorangan, lebih besarnya mencintai Indonesia panginten gitu. Sajeroning kitu sawatara nonoman anu lalajo eta pintonan nembrakeun, dirina ngarasa kajojo tureueus kana kasenian Sunda, utamana anu cikeneh di lalajoanan. Di Abima tadi pertunjukanna sae aya kanggo pesan-pesanna oge aya dina garapan oge tadi sae. Sareng tepareum kasenian ti Sunda. Sering nonton ki? Sering, alhamdulillah. Liwatan pintonan sarupa kitu teh dipihara para nonoman tetap mihaat turta mika cinta alam, lingkungan turta lemah cai, sanajan kiwari pajamanan geus rea robahna, turta kahirupan geus kapangruhan kumang pirang teknologi. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.